Har Neng, ari maneh kunaon ieu? Hareeng? Nah, hareeng ari mama, sakitu Neng mah jag-jag kieu teh, jag-jag guaring kas jiwa santika. Eta we asa aneh maneh sasapu, henteu dititah ku mama oge. Oh, apa Neng teh rek ieu mah, rek latihan nyanyi jeung si Jasmine si Ica, jadi dibersihan. Pantesan we sasapu. Nganaon ieu maneh rek latihan sagala ieu teh latihan nyanyi? Rek ngelawan Dangdut Akademi 8? Lain ih, apa nanya? Engke teh poe Sabtu teh di sekolah aya Hari Kartini. Jadi Neng teh sekolah cek tampil gitu dalam memperingati Hari Kartini dek tampil bernyanyi gitu mah. Oh gitu. Atuh meureun kudu make kabaya ari di Kartinian mah? Heeh, mah wajib pakai kabaya. Tapi pan Neng teu boga nya. Kumaha atuh? Nyewa wae gitu mah. Alah meni teu kudu nyewa, pake we anu mama pan mama ge boga itu. Anu mana? Eta anu koneng geuning anu basa dipake ka mall teh ya. Pake we anu eta. Emang eta kabaya kitu mah? Kabaya eta teh Seneng. Kabaya naon cek zaman ayeuna mah kabaya vintage, vintage ta eta. Heeh gitu. Alah meni kudu dipikiran mana teh Seneng lah. Geus teu kudu dipikiran pake we lah.